harus pak. Jadi kedua Allah wajib kidam. Kidam teh harusna teu aya kawitanana mustahil hudus nomor hiji eta. Wajib akli sifat kidam di zat Allah, mustahil akli sifat hudus di Allah. Jadi kidam wajibna hudus anu mustahilna. Kamari wujud. Wujud harusna aya, mustahil adam, mustahil teu aya. Berarti terus dua. Mustahil wajib-wajib. Aya ge sami, mustahil wajib. Terus opat, Pak. Tina 40 hiji teh nami opat. Kada terang orang ge. Allah wajib aya, mesti mustahil eueuh gitu. Talawanana mustahil. Wajib wujud mustahil hud adam, wajib kita mustahil hudus. Arti kidam Allah teu aya kawitna hante eueuh lazat Allah ayana nomor 2 nya nomor 3 ayana ari dalilna aya dua bagian dalil akli dalil nakli tina Quran nomor 4 tah dalil nakli ayat huwal awalu Allah ayana teh hante eueuhla lamun zat Allah teh aya mimitina pasti cek akal butuhkan nunyina aya mimitina teh anyarnya hudus tah anyar teh nunyina butuh deui ka nunyian hante kaur kitu wae tutuluyan rante-rante taya tungtung teh tasalsul ari ayana tasalsul teh mustahil lamun nunyina teh butuh deui kana dijieun ku Allah jadi muwi nomor 8 muih ngubeng eta teh daur ngarana ari daur eta mustahil ayana nomor 10 ari pangna tasalsul muhal ayana muhal teh mustahilnya sabab muhal nu anyar eueuh tungtungna jadi setiap nu anyar pasti kena ruksak gitu aya nu kadimah zat Allah mah ruksak gitu lalawananana 11 ari pangna dawar mustahil ayana sabab silih jieun mustahil ayana nomor 12 dawar jeung tasalsul geus jelas mustahil atuh anyar nazat Allah ge mustahil samangsa mustahil anyar nazat Allah mangkau pasti wajib kidam di zat Allah jadi wajib kidam teh itu menurut akal kita pak cek akal orang sek akal mukallaf Allah wajib kidam wajib teu aya mimitina eta dalil akli dalil akli naon eta tadi huwal awalu teh mangapa urang alus ti awal sok wajib akli sifat kidam di zat Allah mustahil akli sifat hudus di Allah harti kidam Allah teu aya kawitna hante eueuh lazat Allah ayana ari dalilna aya dua bagian dalil akli dalil nakli tina Quran tah dalil nakli ayat huwal awalu Allah ayana teh hante eueuhla lamun dat Allah teh ayam mimitina pasti cek akal butuh kanunyina nunyina butuh deui kanunyian hante kaur kitu wae luyan rante-rante taya tungtung teh tasalsul ari ayana tasalsul teh mustahil lamun nunyina teh butuh deui kana dijieun ku Allah jadi muwi
Muih ngubeng eta teh daor ngarana ari daor eta mustahil. Ari pangna tasalsul muhal ayana sabab muhal nu anyar eueuh tungtungna. Ari pangna daor mustahil ayana sabab silijieun mustahil ayana. Daor jeung tasalsul geus jelas mustahil atuh anyar nazat Allah ge mustahil. Samangsa mustahil anyar nazat Allah mangka wajib kidam. Mangka pasti wajib kidam di dat Allah. Kalangkung jadi pian deui 17 nabungkul. Samangsa mustahil anyar nazat Allah mangka pasti wajib kidam di dat Allah. Alhamdulillahirabbil alamin.